Oke. Apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang, euweuh masalah, sangat euweuh masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu ka Misro, amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter, pinter lah. Ente ka Turki kan itu dagang ilmu tafsir hadis, pinter, pinter lah, pinter. Ente ka Saudi Arabia, ka Mekah, ka Madinah, ka Maroko neangan ilmu make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae ge untuk mencari kepinteran gampang. Bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orenganan. Ih, cek saha hese. Sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pamarentah, kualinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter. Tetapi untuk mengamalkan jang. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in, al mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah nu ku sim kuring katingali tur wauh beungeutna, Kiai Haji Uwes Doyongi. Uwes Qurni mah orang Yaman, ieu mah Doyongi. Alhamdulillah, kaget sim kuring anjeunna aya di dieu lantaran sering kapanggih di Doyong horenganan sing iki lah ora weru gitu. Masya Allah. Bil khusus pisan kanu janten wasilah Kiai Haji Uding. Anjeunna sering pendak dinten Minggu aing ngaos jeung dina malam-malam anu osok hadir. Kiai nu sanesna di dieu aya Kiai Said, aya Kiai Haji Mbah Jambul, jago kawinnya na. Alhamdulillah, termasuk tukang kebo oge aya. Tapi nu khusus pisan mah ieu Kiai cacandakan sim kuring. Anu nya nama urang Solear. Alhamdulillah hadir di dieu. Termasuk kakori urang, alhamdulillah parantos macakeun ayat suci Al-Qur'an anu begitu menggema. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, seluruh organisasi nu hadir di dieu, kumna muslimin muslimat nu hadir di ieu haplah anu sami ku sim kuring dimulyakeun, tur mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah wengi ieu khusus nasim kuring, umumna urang sadayana tiasa hadir di ieu tempat dina raraga dorong doa ngabesuk ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Muhammad Thalib. Nu anjeunna parantos aya di alam barzakh, alam asli, alam anu urang geh bakal pisan ka ditu. Urang doakeun mudah-mudahan nu karolot tereh ka daritu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Padahal sim kuring teh parantos sababaraha kali ulah diondang, hiji geus dibere sangheuk, diondang teh jadi geus dibere sangheuk, wallahu a'lam. Lantaran pamajikan ditinggalkeun. Si eta onam teu bogaeun dina bogana geus karolot kitu melat kos mobil hardtop dibagus-bagus ge elah tuh onderdil moal beres. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Allah nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina. Teu apal iraha ngadamelna kumaha jeung ulah hayang apal. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimuliakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut jeung jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah teh. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulia tur urang mengenal ka Allah. Iyalah anugerah anu pang gede-gede. Di Amerika masa gitu palalinterna jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu palalinterna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia, oh mun nyarita nu pinter ambalaya, tapi kapinteranana ternyata jadi hijab, malah teu apaleun pangeran sang pencipta dunia ya Allah. Di Cina, di Cina sami mawon ora weruh. Ge mah mayoritas orang Cina sarua teu ngenal Allah, tapi barang sup kasih kluk sikluk kan ya sesuai jeung ngaranna sarikluk ya, sarua jeung ngaraina ngaranna asa asup kasosog. Tapi Masya Allah, sinar ilahi asup kadi ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara, henteu terpengaruh ku sain-sain pendidikan, berbagai pendidikan anu ngahalangan karena teu wauh ka Allah. Ih, di dieu mah tetep pangeran teh Allah. Ieu lah nu mahal tadi, mahal. Batak cek Gusti teh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, wallahu a'lamu bimuradi. Tepati kaula ngadamel ka jin jeung manusia kecuali supaya aribadah ka kaula. Ibadah teh hartina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna, jang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampeikeun. Lamun dicukcruk ti baheula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Kangjeng dakwah 14 abad anu silam nu dina Al-Qur'an dijelaskeun, inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhira wa sirajan munira wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Mun diartikeun di awal panjang ieu be sirajan munira. Kangjeng Nabi telir teu beda jeung lampu anu caang turnya angan. Kacaangan Kangjeng Nabi teh ngaleuwihan panon poe, ngaleuwihan bulan. Lamun dina berzanji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin, anta nurun fauqa nurin. Gusti Rasul mah tuan mah nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Panon poe mangan sakadar nyaangan jagat dina poe kana caang ti jam 6 datang ka jam 6 deui bray kadeuleu aya panon poe teh. Hehe, peuting mata peuting poek mun teu aya lampu mah, tapi begitu jam 6 mulai keluar panon poe sarwiti kadeuleu. Ya Allah, irungna nu mancung teh, panon nu kubil teh, gadondog sapotong teh, biwirna anu duh Masya Allah. Haji Pendi mah datang ka teh hees hees nyeri huntu kadeuleu. Ya Allah, nu geulis kadeuleu geulisna, nu goreng kadeuleu gorengna, jangkung kadeuleu jangkungna, pendek kadeuleu pendekna, si eta ge kadeuleu sakitu bentukna siga jelema, padahal mah wallahu a'lam kadeuleu. Ieu panon poe eta teh sakadar katempo secara mata kasat deudeulean ieu lah Sapira dedelean ieu. Tapi sinar Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi na geus teu aya. Anu ber kriteriana, julukanana, predikatna Sirojam Muniro, nyulusup lampu Kangjeng Nabi kasih ka dieu. Kasorot ku sinar Kangjeng teh datang ka tahajud berang peuting, duha berang peuting, sararial jasa salah tamata. Tah, kasorot ku sinar Kangjeng, Masya Allah. Ayeuna ieu urang diuk di dieu jam 11.05 menit, cacak-cacak lamun eueuh sinar Kangjeng Nabi dek naon atuh diuk di dieu? Ieu teh rarasaan urang mah kanang urang ieu, padahal mah lain. Ku sinar Kangjeng Nabi kasorot, ayo ka ditu kasikluk tuh aya cau. Kasorot ku sinar Kangjeng, ayo ka ditu, ayo. Panitia lagi geus gideung bae, kurang cai cek atuh, cai sumur ku sia tah sedot make sanyo. Tambah keur carita doang, padahal mah ambalaya cai. Tah, ieu sinar Kangjeng Nabi sirojam munir. Tentuna sinar-sinar tersebut teh nyorotna kumaha nu narimana. Aya anu narimana gede cara almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib, aya anu narimana biasa bae cara Kiai Haji Mbah Jambul, biasa bae tah ditukangin sia. Aya anu nyorot teh kadang-kadang aya, kadang-kadang eueuh si eta. Ieu sinar Kangjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu narimana, Masya Allah Karim. Bahkan anu geus narima sinar ge kadang pareup kadang aya, kadang pareup kadang aya. Tadi nama sinar geus rada gede, alhamdulillah nu ngaraji araraya barang tat ngadahar duit ti bupati, parem sinarna, parem eueuhan. Mun cara lampu patromak mah ngagebus sepuyer geus dikieu-kieukeun ge geus teu jalan. Ta eta lamun ngadahar duit ti pamarentah seperti eta. Kiai cenah emang haram, ulah nanyakeun haram halal ka aing, rasakeun ku babatok sia. Ji emang kumaha gitu, henteu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit ti pamarentah geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohnya cenah kieu kos kumaha tah. Aduh Gusti Allah, seket di pemerintah mah seket, Masya Allah pohara. Oke, apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang, euweuh masalah, sangat euweuh masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu ka Misro, amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter, pinter lah. Ente ka Turki ka ditu dagan ilmu tafsir hadis, pinter pinter lah, pinter. Ente ka Saudi Arabia, ka Mekah, ka Madinah, ka Maroko neangan ilmu make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae ge untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangna ih, cek saha hese. Sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pamarentah, palinter balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara, di urang sorangan palinter, tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100%, moal bisa. Sakali di 100% moal bisa, sakali deui 100% moal bisa. Bah, kiai mah sombong. Emang aing kadang-kadang sok sombong. Ye, eta cenah pan nyarieun yayasan, nyarieun ma'had-ma'had, nyarieun majelis taklim. Sakadar ma'had, majelis taklim, pondok pesantren modern lain jang ngamalkeun ilmu, neangan duit. Tapi ulah loba omong nya. Maksudnya pada urang nabi mah. Ulah loba omong, kayak ku sia bejaan deui ka ditu. Emang yayasan jang ngamalkeun ilmu, jang ngajaring duit. Ulah membohongi diri. Kula mah keur nyarita lantaran patali jeung almarhum almaghfurlah aslinya nama. Loba cenah yayasan ge nu palinter, boro-boro murida guruna ge balik ti Misro pinter, balik ti Turki pinter, neangan kepinteran silahkan. Untuk mengamalkan anu sesungguhna moal bisa lamun teu tobat heula. Ye, mahal ilmu Allah mah. Sirajam muniro, ketika aya jelema nu balik di luar nagreg. Mana luar nagreg? Palinter lah, tapi untuk pengamalan moal bisa. Kiai cenah maksudnya pengamalan kumaha, salat lain? Salat mah gampang, polisi ge anu trat trit trat salat. Ye, atuh salat. Aju kumaha? Henteu kumaha. Salat nanti datang ka kolbu. Ye. Tuh TNI sakitu puharana sarolat lah bangga urang. Cuman salat sakadar sasolat salatna bae teu salah teu, ngan teu datang ka kolbu. Atuh boro-boro polisi, boro-boro TNI, boro-boro PNS si eta ge wallahu alam. Atuh si eta buat lamun ge bener atuh meureun sinaran beungeutna. Atuh ieu mah poek. Ulah aya pipinding geura ngomong teh, ngaji teh ya sing lempeng abeh nyaho nu hak bener hak, nu batil bener batil. Ulah sigana we ungkul hak padahal batil. Emang salah nyeun yayasan? Henteu, saha nu nyalahkeun atuh. Mangga bae untuk mencari kepintaran. Ieu mah endek neangan teh ibadah nu asli, nu cara almarhum almaghfurlah. Tah. Emang kiai wau henteu. Teu nyaho manehna makan umurna luhur, kula makan budak. Kula mah umur teh kakara 17 tahun. Dibalik. Maksudna tenagana kos 17. Tuh kan, paham kan? Atuh ieu mah, mah onder deal geus ka mana meureun. Dah. Ya, urusan ilmu gampang diteangan. Make duit naon bae bisa melalui HP, elektronik, televisi, radio, dan lain sebagainya bisa. Tapi kos kararitu teh ya sakadar neangan kepinteran. Rempan mun pinter eta jadi hijab, naudzubillah min dzalik. Ye, kula bade caritakeun teh patali jeung almarhum. Teu wauh, tapi aya semacam magnet. Kasedot ku magnetna teh. Oh, pan urang ge lamun neuleuh awewe teh aya sedotan-sedotan. Aya magnet-magnet. Kalalaki sarua aya mah pang kasih ieu mah pan okos neuleuh kadal. Maksudna kieu kakadal teh resep henteu benduh henteu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, patali jeung almarhum almaghfurlah aya magnet ente mah teu nyaraho. Begitu dihadiahan tadi, oh iya, terus dizikiran tuh aya magnetan. Coba lamun si paeh hadiahan ke urang eueuh magnet. Ya hirup lagi kurang kanyawan kos kitu. Nah, iyalah sinar Kangjeng nyorot sebagai siraja muniro, lampu anu caang tur nyaangan karasa ku urang, dibaca ku urang berzanji, namun dihartikeun teh eta teh siraja munir. Urang kuari daek diuk di dieu teh ieu teh aya siraja muniro. Mun disompralkeun mah aya Kangjeng Nabian di diri urang teh. Sompral teh maksudna sinar Kangjeng. Mantak ngadengekeun Al-Qur'an, ngadengekeun Kangjeng, ngadengekeun kitab urang teh resep lantaran aya sinar Kangjeng. Coba kafir ngadengekeun Al-Qur'an moal resep, ngadengekeun hadis Kangjeng moal resep, ngadengekeun kalam-kalam ulama moal resepen, sebab sinar Kangjeng na ayangan katutupan. Di dieu ge ieu kuari anu katutupan mah beda, heuay bae heuay. Ulah kasinggung nu heuay atuh masing-masing bae sih. Atuh biasa bae. Nah, iyalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Titah ibadah ka saha? Ibadah teh ka Gusti Allah. Atuh endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula kadu endek diibadahan. Atuh sumuhun, saha anu mere nyahona? Kangjeng. Kangjeng nurunkeun ka para sahabat, sahabat nurunkeun ka para tabiin, tabiin nurunkeun ka atba tabiin, nurunkeun deui ka atba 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 tabiin, datanglah ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib. Eta teh penerus dai teh, pendakwah. Tanda manehanana dakwah, muridna barisa maca kitab, muridna barisa hudang ti peuting, bari kiih doang ge. Muridna eta teh tanda almarhum almaghfurlah teh mawa sinar Kangjeng, neruskeun sinar Kangjeng. Ku hari ku urang dihadiran di dieu, almarhum na ge hadir di dieu, ningalikeun. Cek almarhum wauheun ka kula, aya teh saha nu belah katuhu diajak mah. Jadi almarhum ge teu wauheun, kunaon diuk di dinya sih eta cenah. Tuh ya, Masya Allah kari. Nah, lain sakadar ilmu ilmu sambarangan anu bakal nyaangan kuburan, anu bakal menang naimul kobri. Babari diomongkeunana, mudah-mudahan menang naimul kobri Jehe. Ari PNS tukang korupsi mamanya teh teuing. Tukang korupsi kudu menang Naimul Kobri. Cak aing moal moal. Moal. Percaya sia ka aing. Lamun teu tobat. Mun tobat mah tunggu Allah Maha segala-gala. Tukang main gaple mudah-mudahan cenah menang Naimul Kobri. Goblok meureun. Mau balak genep ka jero kuburan. Menang Naimul Kobri. Boro-boro tukang main gaple, tukang ngadu kotok si eta ge wallahu alam. Atuh hese. Ya Allah ya Rabb. Lamun teu tobat mantak aya pintu tobat. Mumpung urang masih hirup tur urang dibere sehat, satu kesempatan nu pernah judi, nu pernah mabok, nu pernah korupsi, nu pernah nganiaya, menzolimi, wayahna memeh maot tobat heula. Komo polisi ya tah mah kudu bebeneran tah mah tobat na ge kudu ngajungkel ngajungkel. He, TNI kudu jujungkelan geus tah mah. He, tobat dah. Tuh sarua urang ge sarua masa ngan nya mah leuwih bae gitu. KBH. Masya Allah, urang hayang menang Naimul Kobri. Sakumaha tadi cek Kiai wes supaya urang menang Naimul Kobri, lamun didinya ngamimitian salamet kadituna ge bakal salah. Tah iyalah aya hiji kiai baheula teh boga pasantren ngaranna Kiai Ibrahim. Wow, ngajina pohara, dakwahna luar biasa. Galak amr ma'ruf nahi munkarna luar biasa, hebat. Begitu manehanana ningali di hiji lembur aya awewe gelis. Masya Allah, sipatan gelis teh cek urang parahyangan mah hiji irungna mancung, dua halisna ngajeler pae, tilu pipina ngadaun seureuh, opat gadona endog sepotong, pan nu di imah mah endog hihijian. Cangkengna kitu ngabiola, bitis ngabuah jantung, eta bahasa orang Bandung. Anu di imah mah pan buah nangka bitis teh. Kabeneran si awewe eta teh keur mageulis teu make kerudung, teu make jilbab. Wah, atuh langsung ditunjuk ke Kiai Ibrahim. Hei neng, hook amat neng teh, kunaon? Neng teh geulis, neng teh bagus, neng teh hebat, tapi neng teh jadi suluh neraka. Ih, kok nyanyahuanan cek si neng teh, pan neraka mah nu Allah nu bakal ngasupkeun neraka neraka na ge Allah. Atuh kumaha cek Allah bae, ulah sok pengen ponis-ponis bae. Tuh. Ye, cek Ibrahim, ulah waka neuleuh salatna, ulah waka neuleuh puasana, ulah waka neuleuh nanaon, tah teu make jilbab berwigaan. Eta teh tanda bakal jadi suluh neraka neng. Seuri nyana. Cih, seuri. Cek Ibrahim teh carekan si seuri. Sekali deui, tah sia rerwigan. Lain ditutupan sia, hook aing mah kana kageulisanana. Cek awewe bari keom teh. Cih, kok keom sih sia? Tilu kali nya. Sia kunaon ku aing dicarekan, aing Sia amar ma'ruf nahi munkar, goblok. Kudu sia ku aing dicarekan senyum. Kiai ulah haju galak-galak lah, kiai kakarek boga ilmu sakitu. Jeh. Si awewe goblok kan sakitu. Lantangan ka aing dikawin sia ku aing. Ke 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 neng. Ai kitu kunaon? Pan ieu teh kiai, dikiaikeun ku batur. Ha, cek nyana karak jelema nu ngiaikeun ka kiai Allah macan pugu. Ambo. Ji. Aing ke pan geus nyieun yayasan goblok. Je, aing teh geus ti luar nagreg aing ieu. Belajar teh. Cek si neng teh kiai ulah usil ku sebab kaula teu make jilbab kadeuleu rambut. Atuh kiai bae peureum mantakna. Aman. Je heueuh oge nya. Kunaon usil ka kula atuh kiai bae neuleuh kula peureum. Neuleuh awewe anu katempo rambutna peureum eta karak kiai. Aing masih keneh haju nярekanan jelema mah lain kiai tah mah. Dah kos kitu mah. Masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan puguh. Je cek Ibrahim boleh oge ye. Pemahamanana lain lalaga cek gen lain. Neng hampuranya. Mantap sia ka ditu. Hebat eta. Balik Ibrahim datang ka imah lain ngaji ngalamun. Cak santri pan kiai teu nongtrong. Pamajikanna ge pamajikan, "Kak, henteu nongtrong." Cicing sia. Aing ieu keur boga pikiran, boga masalah. Naon sia? Henteu kiai merahasia, ke sia ngambek deui. Urusan lalakan jeung awewe. Awewe bahkan lamun urusan jeung awewe deh atuh geus tsunami. Nah, ke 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 cek teh ieu kiamat heueuh. Aing sebenarnya mah ieu kanasehatan ku awewe eta teh. Ya Allah, ya Rabb. Heueuh oge. Naon make jeung galak-galak mun aing peureum atuh salamet. Bener oge tah awewe teh. Ke. Cek aing diteangkeun. Maksudna aing deuk ngaguru ka nyana. Sebab aing deuk balik teh ya pamit cek nyana mantok sia ka ditu. Eta kan lain bahasa jelema biasa cek nyana. Hah, aing deuk diteangan aing deuk guru. Teangan kumanehanana kapanggih. Masya Allah. Keur nasbeh benyana di hareupeun imah. Kieu ulah nurutan sia. Kieu. Langsung Ki Ibrahim, "Assalamualaikum." Teu hayang aing. Indit sia. Ambo cek Ki Ibrahim awewe ga gelis ngora keneh sekitar umur 35 tahun. Maksudna ieu sih ditanya boga salaki tante. Indit ulah ganggu aing. Ya Allah. Los teruskan ku sia dakwah ka ditu. Cek Ibrahim hampura neng. Abdi maka dia ge hiji minta hampura nomor kaduana ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa neng. Tina cek neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae sih salamet tah ti bahasa eta neng. Ieu mah mama ieu ieu kula mah nek guguru bae hayang belajar. Tilok ngamuridkeun aing mah. Geus teangan ka itu guru. Teangan ku sia ka itu guru. Aing mah moal moal boro-boro ngamuridkeun aing mawa awak sorangan wallahu alam. Ieu teh aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maut. Salamet tah henteu ketika malaikat Munkar Nakir nanya, Salametan teu ketika digiring ka mahsyar, salametan teu ketika aing ditimbang amal, salametan teu ketika nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, boro-boro ngamuridkeun ka batur. Indit. Masya Allah. Balik deui Ibrahim ka imah. Tambah ilmu aing cek. Ya Allah, tah si awewe ku pohara-pohara teh. Ah, aing nek neangan ilmu deui ayeuna. Can cukup horenganan ieu nyieun pasantren, nyieun yayasan model kos kieu ilmu aing. Kakarak bisa galak teh horenganan demi keagungan. Dakwah teh demi kemuliaan, dakwah teh ngan sakadar neangan piduit. Masya Allah karim. Hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur bae aing dikiaikeun, diustadkeun, diprofesor. Horenganan bener cak awewe tadi sia mah kiai ge cak makhluk, cak Allah mah buat teuing. Kadedengekeun bae tah. Ah, aing kuari mah nek neangan guru cek deui. Anu bisa ngelempengkeun kolbu. Langsung nyana datang ka imah kiai. Waalaikum salam. Di mana? Abdi Ibrahim di Sikluk. Oh. Aya naon nih Ibrahim? Ulah deuk masantren we di Ibrahim lain boga yayasan teh ha? Pondok pesantren bener. Atuh kok deuk masantren di pan bejana baheula ti Misro. Oh, sakira teh abdi ti Mesir. Tapi acan meujeuhna ieu teh ilmu teh. Dek tutup heula we dilanjutkeun ku rekan-rekan abdi mah dek neangan ilmu. Maksudnya ilmu naon? Ilmu supaya lempeng bae hate teh, supaya hayang bae karena ibadah teh mah berat, karena ibadah teh. Atuh sarua kitu mah. Cenah teh aing ilmu kos kitu mah can boga. Heuh, cek Ibrahim, gorenganan pada bae. Mengkonon ge. Aing balik lah di jaman wal-wal neangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih. Terakhir aya ngaranna Abu Bakar. Cek Kiai Abu Bakar, Ibrahim ayo maneh ieu deuk masantren deui teh deuk neangan naon? Neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah, resep bae ibadah, resep bae karena ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah, jeung supaya ulah aya we kitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia. Cek Abu Bakar teh, aing ge alhamdulillah belajar mah geus, ngan belajar di hiji awewe. Awewe di mana tuh? Nu imahna di dieu lempong ka ditu engke mengkor getah eta di tah nu nyarekanan kula eta mah nu nyarekan geus sagala belajar we ka geus kula datang ka dinya haju teu ditarima terus bae terus bae dinya terus bae terus terus nyana guruna. Aduh, lamun ka ditu deui pan lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan, waduh, geus bae di kiai bae lah jadi belajar. Ndek di kiai bae henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh. Hayo ka ditu. Atuh minta izin jeung minta doana kula deuk berangkat ka ditu. Nya, sok diizinan jeung didoakeun. Datang deui ka awewe. Begitu nyana bangsa 10 meter keneh geus kieu bae. Deuk ka mana sia? Cek Ibrahim pohara aing cana naon geus ditunjuk-tunjuk lah dek terus bae lah terus dek ka mana sia? Henteu kula mah dek ka dieu pokona dek belajar bae ayeuna mah. Ieu bingung kula mah nyebutna, bingung naon? Jebut ibu atuh jang ngora keneh neng atuh ja masa mak-maknya sebut nini can meujeuhna nyebut naon ieu? Geus teu kudu nyebut naon, balik sia ka ditu. Henteu kula mah nek belajar bae di dieu kejeudeuh dikukumahakeun ge sia dititah ku Kiai Abu Bakar nya. Heueuh cak teh titah balik deui ka dieu aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajar sia bogoh kan ka aing. Kanyahoan. Ya Allah, ya Robi, hate aing kanyahoan. Masya Allah ya, si ku cerdas-cerdas teuing teh kolbu teh. Yes, kuari mah maneh lamun endek belajar di dieu, oh masalah nya, tapi tuturkeun naon perintah kaula, insya Allah. Pokoknya naon bae nu diperintahkeun kaula dek nurut. Nu penting ieu hate ieu supaya bersih. Dengekeun nya. Hiji, maneh tuh cicing tuh di ditu tuh, pondok maneh di ditu, barang di deuleu kandang kotok. Cak Ibrahim ya, Masya Allah di aing biasa di imah make spring bed, AC segala rupa aya, ieu mah di kandang kotok. Cicing sia di ditu menang sapoe, menang 2 poe, katilu poe dah bebe jadi. Iya, kula jebutna neng apa ibu sih sebenarnya? Terserah. Aya naon sih ka Dede? Iya atuh, ulah di kandang kotok teh atuh, di emper-emper imah kieu. Cek eta awewe, di diri manusia teh aya dua sifat. Hiji sifat malaikat, nomor kedua sifat hewan. Ketika berat ke sifat manusia, jelema bakal cerdas hatena jeung bakal resep bae ibadah. Ketika berat ke sifat hewan, sangheuk ibadah teh, kajen teh dikiaikeun, diustadkeun, dimamakeun ge sangheuk bae teh ibadah lantaran berat ke sifat hewan. Nah, maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan atuh, naon bedana jeung kotok? Ambo ambo sakianat teh sia hiji jeung kotok. Si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok, nya embe, nya persi dihijikeun. Geus geus ngahiji di dinya. Jahe nya horeng lain satitah-titahna. Lamun maneh geus rada kurang mah tina sifat hewanina, dipindahkeun ku kaula tuh kobongna. Lamun maneh geus eueuh sifat hewanina, geus boga karakter malaikat, sifat malaikat, tuh pondokna. Kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh, jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur. Bedana ai embe mah sasadana me, ai sia mah sasadina sasadana golden Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngomong kos kitu cek kena isin aing tuh. Lamun gedean kene ke sifat hewanina, sanajan itu rupana kotok suasadana kongkorongok, ari si mah sasadana beda, tapi hewan mah akur. Si mah ban sasadana kutub kutub robani. Tah, eta mah sasadanya naon bedana jeung kongkorongok kotok kotok kongkorongok hayang parab, si eta ge kutub robani hayang parab atau akur tuh. Aduh, cak Ibrahim jahilnya sekian teh. Masya Allah. Terus itu mengaku sia. Can ngaku-ngaku datang ke kuari. Malah maka ngaku wali goblok. Beuh, kartu nama Kiai Haji Supendi AF. Beuh. Yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah. Di handapna aya waliullah tol. Ya udah kudu diseret dia mah. Nah. Ah, langsung dibere wirid sholawat jeung zikir. Wah, sholawat jeung zikir mah teh mah jang di dieu, tapi sampaikeun ka dieu, robahkeun sifat hewani. Nah, pijet berangkatnya langsung zikir sholawat, zikir sholawat, istighfar. Masya Allah, dengan cepat 3 bulan sifat hewani geus mengurang, 4 bulan, 5 bulan geus leungit sifat hewani. Digerokeun ku guruna ka dieu, Ibrahim, Tah geus seuri tah. Cakena ye. Sia teh sifat hewani na mah geus eueuh, tapi sia bogoh ka aing aya keneh. Eta teh lamun masih keneh aya boga-bogo salian ka Allah, geus moal beres ya ibadah. Masyaallah, cek Ibrahim teh ketebak bae aing. Atuh kumaha pan bogo mah hese. Iyalah. Atuh ieu mah lain hewani deui ieu mah. Lain hewani deui, embahna hewan. Akhirnya langsung dipindahkeun. Tah kobong kuari di dieu pindah. Masya Allah. Jadi pondok ge bertahap. Kumaha kadar kolbuna? Ya Allah ya Rabbi, kitulah ahli batin. Kitulah sinar Kangjeng Nabi. Akhirnya geus pindah ke dua kali ya, aing gua kali mah geus. Kumaha atuh konsepna ieu teh guru? Hiji, kacinta teh ka Gusti Allah we hiji. Kasalian Gusti Allah ulah aya cinta tetapi menghargai. Ulah ning ke manusia, ka hewan kudu dihargai. Nu ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah, rek orai, rek babi, rek anjing, rek singa, rek hayam, rek reungit, hargai ciptaan Allah, tapi cinta mah hiji be Allah. Oh, bener-bener. Mulai deui manehanana terus we suluk belajar zikir langsung sholawat istighfar 3 bulan, alhamdulillah beda rasa. Nah, kuari mah geus eueuh cinta teh, nu aya teh menghargai. Langsung digerokeun Ibrahim dede ka dieu. Pada teh geus jadi murid kaula ayeuna mah. Alhamdulillah. Sok ayeuna mah geura cicing tuh belah ditu ayeuna mah pondokna. Ngaji Amil Jurumiyah sarap mah babari. Ngaji Alpiah Johar Makdun mantek lah. Fathul Muin fikih jeung usul fikihna lah. Cek awewe hadis beserta mustalahat hadis gampang nu kos kitu mah. Bahkan bisa dijualan kos kitu mah. Ceramah di mana-mana jualan hadis. Tah nu hese ge ngabersihan kolbu cara maneh. Sifat hewani kuari geus eueuh, kacinta kuari hiji ka Allah. Ieu kakarak jadi jelema. Satungtung masih keneh cinta salian Allah, masih keneh jejelemaan. Alhamdulillah cek Ibrahim kula kuari mah bisa ieu teh ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tadina mah ningali langit teh langit we horenganan ayeuna mah Masya Allah ningali langit teh nu luhur nu lega. Maha kawasa Allah. Be dadamelanna sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna. Tadina mah ningali bumi teh biasa be gampar. Tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakieu legana jeung ngamparna komo nu ngadamelna jeung sajabana. Eta cek guruna cek awewe kakarak jadi jelema. Geus Ibrahim balik ayeuna. Jung balik. Alhamdulillah yakin. Ku hari mah geus teu hayang ngaji, hayang nage ibadah. Nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000, 2000. Ayeuna mah henteu. Sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1000 di yayasan mah meureunanan beuang Miftah nage gede kamari mah kan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunnanan loba murid teh haju merekna meureun aya loba murid mah loba ka belah dituna nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun baheula mah kitu aya mah lain. Asal ngamalkeun ilmu we deuk saurang deuk duaan tah kuari mah nyadar teu perlu lobaan horeng murid mah hiji dua Cukup. Ngan ketika jelema geus teu hayang, geus teu hayang boga murid loba, malah muridna daratang. Ketika jelema geus teu hayang kana dunia, dunia anak anu nutur-nutur. Ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia, dunia bakal nuturkeun. Ketika si ieu hayang kana dunia, dunia na kabur malulu. Tah, kos kitulah konsep ilmu Allah. Akhirnya Ibrahim ayeuna mah tetep Masya Allah kan indah horegan lain ibadah teh geus nyaho kanu di ibadahan mah. Nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh ceuli ngadenge kolbu ngarasakeun kemahaagungan Allah. Ketika Quran didengungkeun teh ceuli ngadengekeun, tapi kolbu mah lain, maha luar biasa, eueuh papadana Gusti teh. Kalamna kalam ilahi Quran dibaca, dibaca hungkul indah ngeunaheun ku suara anu merdu, makharijul hurufna anu tepat, lagamna anu indah, ceuli ngeunaheun ngadengekeunana, kolbuna maha kawasa Gusti Allah. Pohara amat kalam Allah dibaca ku sorangan bae ku ngeunah. Lamun bener cara nu tadi macana, urang 2 jam ngadengekeun nu tadi betah. Coba sih ya guys, coba sih ieu 10 menit bae titah maca Quran, asana nu di dieu kalabur kabeh. Mun ditanya kunaon sia kabur, asa aya galedeg. Beda. Nah, ayeuna mah geus lain alam Ibrahim teh. Hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna ka awewe teh, tepatna Jumat isuk-isuk. Di jalan teh aya orai ngaringkuk, barang di deuleu eta orai teh borok, aya anu nimpah meureun tadina. Barang di deuleu ku Ibrahim teh ieu orai teh Masya Allah karunya amat, aya sireum, aya laleur, bahkan bahkan geus aya bilatung-bilatungan. Ya Allah, cek Ibrahim, ieu orai karunya amat cek manehan. Langsung dibersihan tak orai, kicep kicep, langsung dibersihan, dibawakeun cai, dibersihan, geus beres sorban manehanana disoekeun, diperban, geus make popol-popol dangdaunan, diperban make sorban manehanana. Eta orai teh gitu gide-gide robah-robah-robah, aya tanaga, langsung hudang kolosot, kadenge bahasana, nuhun Kiai Ibrahim. Henteu kudu ngomong tapi kaharti. Sia mah bodoh baeran. Dengekeun aing ngaji atuh. Atuh kadenge teh bahasa teh seperti eta. Lain haju ngomong nuhun pendi. Oh. Eta mah jahe kos kitu mah tuh. Hati langsung kolosot orai. Ki Ibrahim na langsung ka guruna. Cek guruna Ibrahim, murid, alhamdulillah maneh teh geus teteg. Tadi manggih naon di jalan orai kan? Kanyahoan. Ku maneh dipake kadeudeuh dipake kanyaah kan? Hargai makhluk Allah. Ku ayana menghargai makhluk Allah, maneh bakal dihargai deui. Ente ka mana anjeun ka mana moal kudu digegel orai jeung moal kudu diganggu orai lantaran geus ngahargai ka orai eta. Coba ge engke maneh balik ka ditu bakal kapanggih deui jeung orai-orai anu sejen mawa kanikmatan. Geus kanyahoan tak ku guruna awewe ngora keneh 35 geulis deui. Atuh moal daekeun ka sia mah. Sanjan kikieuan ge. Ye, boro-boro orai itu urang sikul ke teu hayangeun ka sia mah. Boga senjata pelet isin tak ka Mbah Jambul. Nya mah teu kudu dipelet asal dipencet daekeun. Tuh. Bener. bener bae pamit badehanana ti guruna. Ya Allah, orai ngabring, orai ngabring seakan-akan menghormati jeung menghargai, ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah, carerik orai teh. Ibrahim datang ka imah, ya Karim, Masya Allah, tuh menghargai hewan, hewan bakal menghargai urang mah. Ku manusia ge teu dihargaan lantaran urangna ngamusuhan. Awas ya yang teluh ya, ya. Can puguh can karu geus teluh mah lu. Atuh awas ya yang dipelet pelet eta teluh kene. Nah, si raja pelet sia mah. Mata raja teluh ya eta mah. Oh, budak aing sapopoe burung momobilan jeung raja teluh aing. Aing naas hirup ya. Satu ketika, satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki ngap ngapa borok na masyaallah gede, borok na gede bau geus ngaringgug bae kieu. Ibrahim datang ka, "Assalamualaikum." "Salam, aya naon Ibrahim?" "Ih, jauh ka ngaran aing." Berarti lain samarangan ieu jelema tuh. Ki, ieu borok geus lila lila. Aju kumaha lamun ku kula diobatan? Deuk daun tuh maneh peduli ka kaula. Hate maneh bae lempengkeun. Ye, pan aju ka aing deui bae cek. Kajen cek tuh borok mah borok bae. Lain kitu. Kula kuari mah hayang urusan, maksudna ieu teh rek dirapihan ku kula. Aju dibungkus supaya cager kan, aya geus cager mah salat bisa nangtung, tahajud bisa cager atuh. Ibadah TK kos gitu. Masya Allah, aing manggih deui jelema kos gitu. Ke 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 ke. Cek manehna emang kumaha kitu ieu make jeung embung. Make jeung embung. Ih, ayo salat mah jadi titahna ge ku Gusti teh. Ketika urang mampu nangtung nangtung, teu mampu nangtung diuk, teu mampu diuk atuh kan ngedeng, kumaha kurang babarina Gusti Allah. Nik daun make jeung hese-hese teuing ibadah kos kitu mah da zahir wungkul ye. Nu hese mah qalbu lempeng ka Allah. Bener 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 bener. Bener cek Ibrahim teh. Henteu kieu bae. Kula mah hayang urusan aki bae ieu mah ye supaya cager. Embung. Aki teh keras ngomong, embung. Tah, kula mah nu matak embung eta kunaon teh coba hayu. Kieu, nu matak embung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah. Allah boga kahayang aing borok. Ketika aing teh kuari diobatan berarti kahayang aing, kahayang aing cager, engke kahayang Allah mah ngageringkeun. Berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah. Aing moal kudu nutup kahayang Allah. Masya Allah. Luhur amat ki eta ilmu. Tuh, pan si ieu mah lain. Dagang teh ya, dagang karung ye. Ti memeh lahir ge geus dagang di jero beuteung. Datang ka kuari susah bae. Apan minta bae ka Allah teh, ya Allah ya Rabbi. Kunaon atuh ieu abdi disusahkeun bae tuh, kahayang Allah nyusahkeun tapi kahayangnya mah hayang sugih pan berbeda. Tah lamun datang ka paeh kos kitu tah di jero kuburna disiksa. Emang siksaeun sih mah. Sebab berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang. Becak Ibrahim ya ilmu lain letik-letik ilmu. Ieu lah nu hese. Geus urang teh lamun kuari belajar pelebah eta, Masya Allah karim encan aya nu bisa. Termasuk kulangan sekadar nyarita bae lah. Belajar babarengan. Antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda. Urang ketika ayeuna di nagara urang aya Covid, buah bener bante terserah kahayang urang makan ulah aya Covid. Ketika pemerintah kuari nyumbang saurang 600.000, alhamdulillah kapan bejana doang. Kan gitu kan, kahayang urang mah kan kabeleteran kabeh, antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda. Terserah eta mah urusan manehanana, tapi urang ulah nentang kana kahayang Allah. Tong mah lain kahayang Allah, cinta mah kahayang bupati. Bupati digerakkeunna ku Allah. Adapun manehanana bener jeung teu benerna kumaha dirina, geus urang mah tumarima. Tah eta nu hese. Ketika urang kawin, urangna kasep, kebenaran boga pamajikan teh nya hideung nya beke. Eta kan geus kahayang Allah. Heuh. Geus kahayang Allah, ulah dikukumahakeun urusan eta pamajikan urang. Pandian ku urang, roskam ku urang. Ayo ku urang engke ge bagus sorangan purukutut sangkilang bulu tilu purukutut teh. Nya, tapi kurang di teu diurusan. Beuh sasadana moal beres. Tapi purukutut kebon kurang rapi, kurang diusapan. Weh, jadi pancawarna. Atuh, ieu mah geus mah jore pamajikan teu diurus. Ih, si budak jelema tah lain sih. Jana sorangan. Nah, urusan yang geus takdir Allah nemah lah di dunia mah moal kebel ieu. Tenang kan hate, geus moal kebel, geus takdir ti Allah kos kieu. Aing teh diciptakeun ku Gusti Allah beungeut teh sakieu, begitu ngaca teh boro-boro batur aing sorangan ka aing sieun. Aing mah ieu mah beungeut perang ieu mah. Geus we alhamdulillah, Gusti alhamdulillah. Abdi diciptakeun ku Gusti sakieu tumarima. Alhamdulillah. Moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah. Nuhun Gusti. Loba nu kasep tapi ibadah abdi basa ge mengenal Gusti tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti ya Allah. Masya Allah nikmat tumarima karena kehendak Allah ieu dupang mahal-mahal tambah di ilmu ceki Ibrahim teh nikmat horenganan tah kuarima Ibrahim teh geus pohara elmuna geus liwat tina ilmu-ilmu biasa ngeunaheun mun hudang ti peuting teu puyeng teu lesu nikmat begitu manggih magrib teh seserian alhamdulillah Masya Allah manggih peuting teh nikmat peuting bakal zikir ka Allah jeung bakal tahajud indah jasa asal manggih peuting seserian ieu ge asal peuting seserian ieu ge mentak loba urang lemburna kunaon seserian teh sih horenganan kurang obat. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urang keur carita seputar ilmu. Lamun Kanjeng Nabi nyarita fadlul alim alal abid ka fadli ala sairil umam. Ngunggulanana seorang alim terhadap abid lir teu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat kal jauh melung ti mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya alan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim. Abid teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu. Ai jelema ibadah teu berilmu mah emang kumaha kitu geus loba dongengna. Ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu. Anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah-penceramah teh ambalaya. Tuh kan jelema bodoh haju salat berjamaah kebeneran mualaf ya begitu sujud iya na ya katoker kadinya kamu alap mualaf noker deui kan ka tukang kudu tukang noker deui oh kadi itu terus cek mualaf teh bu horenganan salat kudu totoker teh karena bodoh kan. Gara-gara bodoh mah kos kitu bae kajian kumaha. Geus aing mah moal berjamaah deui cek nya emang capek. Aku nah atuh kudu silih jejek kitu cek kitu. Akibat bodoh. Aya deui, bodoh mah lain deui. Lemah subuh salat. Ieu carita nu bodoh abid, abid bodoh, ibadah tapi bodoh. Begitu subuh mantas ruku teh kan kuduna mah Allahumma hdini fi man hadait maca doa kunut. Aing ada pohoan cak makmum teh kun. Kun. Cek Imam pan kun-kunan ya. Ya kan? Tuh ngabejaan maksudna mah kunut kan? Kun. Beda kan cek Imam. Wah, berarti kuntilanak lompat. Aju makmum ge lompatan deui kabehan. Pantes tarolol kabeh. Yo, datang keluar Pak udag-udag. Geus capek karaki bae, Masya Allah. Cak makmum teh, Imam kunaon kieu melompat? Si anu ngabejaan. Ngabejaan cek sia cenah kunti. Kunut. Bodoh. Hese bodoh mah tuh. Dibawa ka mana ge. Aing mah ngabejaan teh kunut kun-kunan ge. Oh kan cek imam teh atuh ulah kun. Kuduna subhanallah atuh sia kan. Ai bodoh mah hese kajian kumaha ge nu kudu subhanallah kun-kunan. Ujung-ujungnya pajar kuntianak mah. Bodoh. Masih keneh loba keneh carita jelema bodoh. Anu ibadah ka Gusti Allah eta teh tadi bau pohara. Kunaon? Pimpinan kula mah tahajud ge berang peuting. Eta kan bodoh. Manya tahajud berang peuting. Eta kan bodoh. Hese bodoh mah. Mantak Kanjeng Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid. Keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedana, jauh melung di mana-mana. Nah ieu mah keur carita alimna alim ilmu syariat bae jeung abid anu teu berilmu jauh melung di mana-mana. Komo lamun alimna kuari alim anu berhakikat. Ah, geus hese nyaritakeunana. Nu kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi beuh isin jasa. Sebab udah sok katebakeun bae. Baheula Gus Dur katebakeun bae. Kuari aya Habib Umar deui ta ka Imah Akrab. Katebakeun bae nanaon. Si ieu bae dikitu-kitu bae di omek ku Habib Umar. He, di kieu-kieu bae he. Ka kula ngomong, "Kenapa Bib?" He, bukan orang. Kayahoan. Tah si MC, MC tah. Eh, dikitu ke dol bae ieu na ieu. Dol. Jangan suka ngejar-ngejar kiai cek teh. Udah kamu mah kamu aja. Jadi nyana boga pikiran hayang ngejar kiai meureun ibadahna teh tasbih dibabawa ku nyana segala bawa lamun di nu loba jelema bae okos nu zikiran teh gitu teh. Tapi lamun di imah bae nangkarak. Kanyahoan ku Habib Umar. Kabeh kanyahoan kanyahoan. Ieu kuat caang hatena sieun urang menghadapi jelema-jelema nu kararitu teh ya Allah ya Rabb. Dah, iyalah ahli-ahli Allah. Urang mah cuman bangga bae di Indonesia ternyata masih keneh loba jelema-jelema nu sareukeut hatena. Masih keneh anu naon laluhur pangkatna pohara. Dina impian-impianana wah lamun dicaritakeun masyaallah cacak-cacak eueuh para aulia aulia Allah wallahu alam. Wallahu alam di Indonesia teh untung masih keneh loba para aulia aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mah moal aya anu ngadoakeun goreng ka jelema. Nu mantek jelema cintaeun nyana ngadoa tanpa bebeja. Ngadoakeun ka muridna, ngadoakeun ka umat. Selalu penting teh lain dirina nu didoakeun teh umat, umat, umat. Sarua jeung Kangjeng Nabi bae kitu. Nu mantak kacinta umat ka manehanana tanpa sebab naon dirina deudeuh jeung nya. Geus puguh murid-muridna mah lamun dicaritakeun aulia Allah, wali-wali Allah, loba nu muridna endek ngadahar haram tetapi teu jadi. Loba muridna anu endek zina teu jadi. Loba muridna anu endek maksiat teu jadi. Lantaran naon seakan-akan guruna teh ya kadenge suarana seakan aya di hareupeun, seakan dan seakan kitulah para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih keneh loba para aulia-aulia Allah. Nah ieu malam ieu urang kumpul di dieu teh dorong doa ke almarhum almaghfurlah Kiai Thalib, urang doakeun anjeunna nu geus aya di alam itu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murid-muridna mudah-mudahan dibere marangpaat elmuna tur dibere istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan mudah-mudahan dibere terbuka mata hati urang, sehingga bisa milihan mana nu bener jeung mana nu salah. Nu salah ku urang dipiceun, nu bener ku urang dilaksanakeun. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah, mawa kalimatun thayyibah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tidak terkecuali urang lamun geus tobat, Allah mah maha penerima tobat, tawwabur rahim. Polisi nu loba salahna tobat ke Allah bakal diterima, TNI nu loba salahna bakal diterima, pedagang anu loba salahna ngabohong malulu bakal diterima tobat ka Gusti Allah, petani anu nyeser malulu jeung sajabana tobat ka Gusti Allah bakal diterima. Urang anu osok magahan ngaji lempeng, kurang lempeng niatna, tobat ka Gusti Allah ditarima ku Gusti. Bahkan kasalahan-kasalahan urang bakal disafaatan jaga ku Kangjeng Nabi, jauh teuing ku Kangjeng mah ku para sahabat, jauh teuing ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu menang karidoan ti Gusti Allah, dibere SK ku Kangjeng Nabi, ulah waka ka sorga aja tangan murid-murid anjeun heula. Ya Allah ya Rabbi, nikmat si ieu mah di akhirat dek milu bae teu bisa. Hehehe, saha nu ngaku murid ka nyana tuh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanggeusna urang belajar di pondok-pondok pesantren, ngamalkeun hasil belajar urang. Sanggeusna ngamalkeun hasil belajar urang, murnikeun amal urang, belajar murni. Engke bakal karasa ku diri urang masing-masing kalazatan ibadah. Mun nyaritakeun lazatna ibadah eta mah hese, moal caritana moal anggeus-anggeus. Lantaran urang mah kuari nyarita ngeunah teh mun dahar opor semur komo jeung jengkol ngora sambel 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 tuh sia mah kaguang bae kan. Eta urang mah kos kitu bae carita ngeunah teh. Tapi ketika nyaritakeun ibadah hese urang nyaritakeun ngeunahna ibadah, hanya jelema-jelema nu geus dibere ngeunah bae ku Gusti Allah ibadah teh. Maca Quran nu kamari ieu mah kejaranana teh tamat-tamat geus ka ditu nama lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Quran. Ngeunah lain perlu tamatna, tapi ngarasakeun nikmatna maca Quran tengah peuting. Teu kudu tarik-tarik jeung teu kudu embat-embat. Ngeunaheun hese nyaritakeun anak urang kos kitu mah sebab tambah perasaan masing-masing. Nah, gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hasil tina pengajian urang ternyata horenganan urang teh titah nungtut ilmu, sanggeusna nungtut ilmu urang kudu ngamalkeun, sanggeusna ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang. Belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Sing hade salila hirup ulah bendu ka ahli Allah, lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung ngabenduan Allah. Merangan ahli Allah sarua jeung perang jeung Gusti Allah. Lamun urang kuari aya bendu ka ahli Allah, tafakuran aya naon sih di diri urang, aya naon sih di diri urang. Make jeung aya bendu ka ahli Allah, aya naon di diri urang, koreksi di diri urang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebab lamun geus jadi ahli Allah moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi keur can jadi ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah. Emang kos kitu syariat mah. Tapi ketika geus diangkat jadi wali Allah bener horenganan lain kitu. Kumaha? Oh atuh manehna nu ngalakukeun haram, urang anu peureum. Tuh kan gitu. Nah, ieu lamun dicaritakeun kuari tentang sanaon lobana ahli-ahli Allah di urang, urang bakal resep. Sebab naon? Endek sababaraha kali dek datang musibah, mun kudu dibeja kula ge cak ahlina. Sababaraha kali dek datang musibah kamari teh hampir dek banjir deui di Labuan jeung di dieu tah di naon karangan Lebak, hampir rangkas bitu hampir dek banjir deui. Turun sababaraha wali Allah cerik di laut, cerik lagi, cerik dage lain di darat, di laut. Kebenaran kamari ieu teh endek aya meletus salah sahiji gunung, langsung naik wali Allah ka gunung. Dititah kos kitu teh bun teu aya izin Allah mah tara daekeun. Ketika geus aya izin Allah kakarak, Masya Allah, nuhun loba kedeh nu kos kararitu. Masya Allah. Tah, di dunia ge, di dunia dedeuheun jeung nyaaheun ka jelema, komo di akhirat engke. Tah, kade ulah bendu ka ahli Allah, sebab di dunia nyaaheun, di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ke surga. Indah jasa lamun urang ibadah teu sabaraha jasa kieu ayana haju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang, nikmat mah si ieu milu. Ah, malaikat surtil. Hapunten dilasa budaya kelepatan sareng gagiranganana, urang tutup ku doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim, wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir, urang doakan pondok pesantren dia mudah-mudahan ku Gusti Allah dipertahankan sehingga tetap aya penggantina jeung penerusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.